Ayo Ayo. Tos tekiat pokoknya mah stay tune. Jangan lupa di like, comment, and subscribe. betul pisan. Tekan YouTuber tombol saja. lonceng, oke. Nu bade sawer, kantun aya didinya. Di bawah di link Di bawah di link Saweria deskripsinya kantun. Mudah-mudahan sing berkah. Amin. Upami anu nyawer anu henteu oge sing berkah ngadangukeunana janten hiburan kanggo urang sadayana. Ku kituna urang prung we. Ke heula Uki, ke heula urang tanya heula. Ira siapa panggil jeung si Adung Inen? Tadi basarek ngalah suluh di ditu we cenah ngalas sintung di kebon urang. Tapi pangalahkeun kalapa sama anggar pokna teh. Kumaha tuluina? Mimiteuna mah kuring tembung. Tapi manehna maksa wae keur jualan ka Mang Gunawi cenah. Duitna keur lajo semprong. Tah goning, cek Sanukri bari ka karot. Ke heula Uki, ke heula. Ulah wakan empas. Ojo. Jo. Kulan juragan. Ka dieu sakedeung Jo. Mangga kumagan. Cik teang si Adung bawa ka dieu. Wani sia dilawungkeun Inen. Wani atoh malah kuring mah. Urang daguan we si Adung. Geuwat Ojo. Ulah we ya. Mitra kaum dangu singkat cerita. Tekung silila si Ojo geus datang deui bari nungtun si Adung. Satengah diseret da meureun geus boga curiga. Kakarakret oge ka bapana si Adung teterejelan rek lumpat. Tapi nu nyakel beki pageuh. Ka dieu dong, ka dieu. Nya siang ditah ngala-kalapa ka si Kasnen. Cek lurah. Gohak budak teh ceurik. Mongan ku bapak teh dibere duit keur lajo semprong. Tah geuning Uki. Nu mata kula sok gurung gusuh tudang tuding. Masih nyage kapacongok. Asa heran da can kadenge si Kasnen goreng adat. Sanukri ngojengkang mitra. Sarenteng nyamperkeun anakna. Leungeunna geus ngulang, sigarek nampiling, tapi tekebat kusabab geus dihalangan ku lurah. Da geus pada nyaho kana adatna. Manggeus montong nyiksa anak di dieu Uki. Juga balik anggursi. Inen, mana oge juga balik. Indung sia bisi dedepeun. Lain rek ngalah suluh sia teh. Leos si Inen balik bari ngusapan harigu. Mimiti karasap perih. Urut tadi nyorosodkeun maneh teh. Brai berang datang nimbungan minuhan helang mata repeti ngajindi ngesian lurung batin. Dugi kadinya nya mitra. Tungtung dongeng dina episode anu kamari. Kumaha atuh salajengna mitra? Mangga mitra wilujeng ngadangukeun. Batin cerik cerati kasaha nitipkeun rasa sumalak pangasih hate. Mitra kaum dangu datang ka imah barabat nyarita ka indungna. Taya nu dikilungan ditetek teh nu kaliwat. Ngadenge kitu indungna ceurik bawaning kuna langsa. Ari ku disebut kokoro onamanan. Tepati-pati dipake nyeri daru masa cenah. Era we teung-teungeun teh mani dibangsat-bangsat. Tapi keun bae anak king sing sabar. Tamaha urang jadi jelema teu boga. Ceuk indungna sanggeus rada leler. Ulah
Urang mah ulah wani ganggu kana banda deungeun. Kajeun teh nyatu ceuk paribasana. Mitra di luhur langit angger angkeb kawas nu milu ngungun kana kaayaan maranehna duaan. Sinen ngaharuk wae telemek teu nyarek. Kojengkang kana paleang pedah katenjoeun aya keneh kulub huwi urut tadi kop dihakan. Duh diri wong kotu genah kumaha nadangan huyuh kumaha yang ku kabimbang batin tekan tiririwih rasa teweleh tunggara. Mitra kaum dangu poe ka poe geus kaliwatan. Heuleut 10 poe ti harita Jol Nyi Eloh pamajikan Sanukri munjungan. Teteh aya geuning jarempe cek sora ti luar. Aya esa da Nyi Eloh mangga cali nya teteh kuring keur salse cek pamajikan Sanukri bari mukakeun panto. Cik kuring pang dipungkeun geuning eta boga anyaman sabaraha jeujeuh? 12 pesanan juragan ulis lah keur naon cenah sama gede-gede teuing. Aduh ka teuing atuh nyai baruk miwarang nipung Nyi Eloh teh. Mangga da keur taya gawe nganyamona manan sasarina oge sok ti peuting seueur tipungeunana saeutik 10 kobok ae na bade naon nipung seueur pandrek marsihan si Adung geus jobrog can disunatan minggu hareup memeh munggah akutan terang-terang geuning can katingali nyangcang munding. Mana sih narek karyaan gede make mencit munding sagala mencit we sugan embe mah tanpa pamali kutan jang Adung tarik disepitan bade mencit sabaraha embena Nyi Eloh. Aduh kateuing atuh teteh kumaha engke we cek bapak budak mah sanes kitu ari ceuk teteh mah upami can meunang atuh embe nu teteh we galeuh sugan dibikeun ku si Inen. Oh arek dijual nya eta puguh budak hayangan ganti baju. Di mana atuh ari lain ngajual embe mah da taya deui gilireun rek ngajual sabaraha hiji we anakna da geus mejeuna keun karek dibejakeun ka papa budak. Hage teteh ulah barang teuing da geus diisikan anak mah ceuk Nyi Eloh bari indit. Mangga bade rering ka baheula tembal indung si Inen kalayan daria. Tanpa sumoreang do diri mungkotu galangan do diri mungkotu genah kumaha nadangan huyuh kumaha yang ku kabimbang. Mitra kaum dangu wanci tunggang gunung di pelemburan kaayaan teh matak betah tur matak waas. Langit lenglang taya aling-aling bersih taya mega anu ngahalangan. Manuk recet di sarada patembalan jeung baturna namahan endah tumanina. Dang daunan tinggal rupai aroyag katebak ku angin anu ngahiliwir kawas nu silih gupayan. Balik nipung nyampak si Inen keur ngalange we dina golodog. Geus asak caina Nen ceuk indungna. Asak Kok batu gara dahar tahangeun dina rantang duakeun atuh ku emak. si Nen bari ngojeng kang nyokot piring
Sok-sok we kainya. Dama manggeus di ditu. Lodong ada sian ngalacaing ke tas daharnya. Heg, Tembal si Inen. Deker dahar murak timbal. Angeuna ditodong tina rantang. Manica camuilan bawaning kuponyo. Diserangkeun we ku indungna. Embe teh dijual nen. dijual. Enya. Nah dijual mak. Si Nen bari ngosom. Nyelang cengkat netep banget indungna. Panayang beli pakaian lain. Dama mah duit di mana? Dua nani dijual. Henteu ngan hiji anakna. Kasaha mak. Sabaraha dijualna. Kasanukri 3,5. Pan si Adung rek disunatan. Engke memeh munggah. Oh, paingan kamari iyo nembong-nembong papakaian wareuteuh. Alus tema baju nage tariko cenah ditaretes kunaon teh eta geuning nu harerang kabita kuring mah mun meuli baju kitu mahi meureun ladang embe Hih, tariko mah tuh paranti nu disunatan. geuning basa kuring disunatan teu make baju tariko. Cek si Inen netep deui ka indungna. Kalius indungna ngalius. Tuda beda deui urang mah. Mun aya kene bapaona manan. Kaduga we meureun. Meuli kidril we atuh nya mah. Salanana kidril deui ambe wedel. Sarung we jeung kopeah. Oh, pepetasan deui nya mah sing loba. Lah kumaha engke we atuh. Ari mah duitna urang meuli. Perlu nama papakaian we heula. Piraku teu mahi sugan. Meuli nya mak. Kuring hayang ngasaan yang ngetrerentengan. Mun aya sesana urang meuli. Mana duitna mak? Kuring ilikan. Ih, acan di duitan. Hah? Acan di duitan. Engke we cenah ari geus deukeut ka lebaran. Oh, tapi embena geus dibikeun. Enggeus. Dianjuk atunya. Lain dianjuk. Kayang emak wae kitu hitung-hitung mi HP embe teu kacoceng. Pan embe na ge di dieu keneh. Ongkota. Tadi cenah di ditu. Aya. Atuh kudu diparaban keneh ku urang atunya. Puguh wae ku saatuh. Wayana wae da moali lah ieu. Isuk rek ditukeun. Atuh paling terakhir ke minggu hareup dicokot gara ka dieu. Kahayang teh heug ngogannya mak. Hayang ngasaan pungkil-pungkilna benang maraban sorangan. Lah. Entong teuing ngarep-ngarep nu teu karuhan. Hayang daging mah urang meuli wae. Hayang daging mah meuli wae empal ti pasar. Engke ari duit geus katarima. Bari meuli papakaian nya maknya. Jeung pepetasan deui nya mak. Mak. Nyamanya. Heuh lah. Pok deui. Pok deui teh kana pepetasan. Meuleman duit wae. Cek indungna. Bari ceg kana buyung leos kaluar. Rek ngalacai bari sakalian mandi. Wanci ngagayuh kaburitnakeun. Kapireng sariak layung ka cidamata waasna. Tutuwuhan robah warna kuning umyang lirma sinangling kahibaran ku cahyana nu sumirat teh tebeh kulon. Tonggeret reang di sarada angin letiknya hiliwir dang daunan pating arulang kawas anu ngagupayan. Mitra kaum dangu teleum waktu sareupna wanci teu nyesakeun panasna mata poe.
kocapkeun peutingna. Bulan teh teu caang ngemprai, kapulas ku mega bodas. Halimun peuting geus mimiti ngarei, ngayapak kasiring ku angin gunung. Ngarungkupan pilemburan, ngarungkupan tatangkalan, dipapai sajumpluk-sajumpluk. Mitra kaum dangu dina kaayaan kitu, si Inen teu buru-buru hees, nyileuk we inget kana janji indungna. Tada teuing wae resepna lebaran engke mah. Kitu cek gerentes dina hatena dina mangsa harita. Isukna pagetona ari tepung jeung babaturanana digesan ngarit atawa digesan ngalasuluh. Taya deui nu dicaritakeun teh Iwal ti karesep dina lebaran nu engke make papakean weuteuh bari nyeungetan pepetasan. Mitra kaum dangu poe ka poe geus kaliwatan. Dulag di masigit geus ngadur-dur ti isu keneh. Ngabejaan engke peuting malam salikur. Terang malam salikur, mangga bilih anu terang wartosan kalomentar we. Dina kaayaan anu samodel kitu si Inen geus pok deui nanyakeun iraha rek ka pasar. Ke urang penta duitna, cek indungna. Jung nangtung leos indit ngajugjug imah sanukri. Rek nyokot ladang embe. Teka catur di jalana. Barang anjog ka tempat nu dijugjug, gancang uluk salam terus dibagiakeun ku pribumi. Gek diuk pok ngomong, punten Jang Uki. Oh aya naon teteh? Eta Jang Uki, teteh terek minta duit ladang embe. Oh Arek minta duit ladang embe teh arek dibawa ke pasar. Da budak ngaeh wae. Oh, pancen engke lebaran, keur lebaran. Enya Jang Uki. Nah nagih ayeuna atuh. Pan ayeuna ge geus usum marema. Budak geus ngarengik wae. Ke atuh tempo. Kuring rek jual kopra heula. Lah atuh Jang Uki. Ari santek teuing mah sok sagala mahal iya. Mending ayeuna meh jongjon. Har ari teteh. Cek kuring oge rek ngajual kopra heula. Kege geus aya diantorkeun. Iraha atuh Jang Uki. Sing pugu we atuh ameh kuring teu dadapan. Sajolna da meureun diantorkeun ieu geus aya mah. Hog atuh. Mangga atuh nya. Mitra kaum dangu indung si Inen balik. Pas semona mesum nepi ka imah si Inen baeud di bejaan luput teh. Poe nyerelek, dulag beki rame,
geus mimiti darderdor nu nyareungeut pepetasan. Jelema cuhcih nu ka pasar, nu ka balong, kuma ada trek lebaran teh wae. Sasadiaan hayang puas, blag blig blug sora jubleg di panipungan ngalayanan sora bedug di masigit. Dina kaayaan anu samodel kitu ngarep-ngarep nu nganterkeun duit teu jol wae Sanukri teh eueuh kalangkangna acan. Jaba barinjan ngadenge budak ngarenghik wae. Tanggal 8 likur. Tah, sabaraha 8 likur? Mangga bila anu terang kalau mentat. Leos deui rek nagih. Kasampak Sanukri keur ngabedahkeun balong di pipir imahna. Pamajikan anak keur ngaput di tepas hareup. Teu ngadaguan ditanya heula pok wae nanyakeun duit. Kumaha atuh Jang Uki duit teh? Hari teteh pancek kuring oge goning rek diantorkon Harari Jang Uki. Pan pagi eta lebaran teh. Kuring can meuli naon-naon keur budak. Ngarenggik wae. nya ari can aya kumaha koprah dianjukeun dakwah duit cenah di dituna. Atuh ti mana wae pira ku Jang Uki mah teu ngepel duit. Sing karunya we atuh ka budak yatim. Wayahna bae da can aya. Lain teu karunya kuring oge galar gilir we heula. Galar gilir ka mana? Nu matak ngajual ambege tinu kutaya giliran. Jang Uki onamanan segala nyampak tapi nabat. Butuh kulauk mah kopetah nyokotna rek sababaraha tah. Duit sakitu tagih-tagih wae, balitungan mah kumangke we. Ada teu butuh lauk. Sakalian budak mah boga dina kulah. Butuh sote duit, lain menta lain. Naon atuh? Keke sote menta duit kuring mah duit budak ladang embe benang na hese capek maraban. Pan geus paeut bareto teh pakaian lebaran. Oh, aya sugan 5 ketip mah ya bawa ya. Wahna beula, da kakarak sakitu ayana. 5 ketip. Oh iya. Mahi kana naon duit 5 ketip? Indung si Nen nyerang. Bareto ge teu janji dicicil. Janji beres dina rek lebaran kapanan? Mitra kaum dangu. Ngadenge cekcok pamajikan Sanukri norojol ti tepas berinya nyekal baju nuker di kaput. Ulah ambek atuh teteh. Atuh lain ngambek pan itu budak ngaraya wae engka. Hayang ka pasar can kabeli naon-naon. Gas ulah ambek. Da lain teh karunya teteh. Bakat ku eueuh. Bakat ku eueuh ente sote. Kuring ge ngaput baju teh beunang nganjuk. Da kuring mah teu nanyakeun baju. Rek nganjuk rek kontan kumaha karep. Ka dieu sote rek nagih ladang embe. Kilang baradaek nulung teh ka budak yatim. Da kuring ge teu ngarep-ngarep atuh aluna tong dikoretkeun. Kumaha rek dibawa moal ieu 5 ketip ya. Dikitukeun ku Sanukri indung si Nen tenembalan. Leos we balik bari nyusutan cimata. Mitra kaum dangu datang ka imah lebah lawang dapur srog pasrog jeung uwa unah.
natas di mana nya nih Arwia? Uwa ka ditu terek ngahiras. Sugan rineh bantuan ipung. Mangga uwa calik. Cek indung si Inen. Sup ka dapur gek diuk. Setengah mebetkeun maneh kana salu. Bari ngarahu. Kunaon si kanu susah? Tanya Uwauna. Barabat ku Bi Arwiyah dicaritakeun ti mimitina. Ditetek teh nu kaliwat. Nah, tuh kawas nu teu nyaho wae. Kitu adatna si eta mah. Sok ngalalaworakeun kana hutang. Lain ka nyaneh wae. Kasarerea. Pan ka uwa oge ladang huripan isuk sore wae kala kabosen anu nagih. Saperakeun kabayar satalen geus 2 kali panen teu basa-basa acan. Kuring teh karunya kayu we budak ieu. Hayang ganti papakaian arek lebaran. Satarina geus ragrag wa. Teu nyana baris kieu. Teu karunyaon ka budak yatim si Sanukri mah. Ari uwa lain teh hayang nulung. Iya, da puguh ti mana atuh wayahna we Inen. Ujang sing sabar. Keun da pangeran mah welas asih. Piraku maneh Allah milik hareup mah. Cek Wainah bari ngusapan sirah budak. Si Inen dicombo kalah ka ngagauk ceurik banget ku kanyanyerian. Mitra kaum dangu, urang singket we nya. Gancangna carita. Malam lebaran diunggal dapur haneuteun kuno olah. Buruan raang ku oncor. Ngan indung si Inen nu teu aya gawe teh. Jiga tambulaku dengan nyangu wae jeung mindang lauk benang nyair tina kulah dipipir. Teu boga sapeser goeng acan. Da embe teu dibayar. Aya eta oge rasa kaduhung teu dibawa anu 5 talen teh. Tapi asa cuma cek manehna. Tadi ge wanci magrib geus asak. Lauk nu ti balong terus dipindang teh. Nya ari tumas-tumis sautak saeutik mah aya eta oge. Pamahanan tinu dibantu gawe tadi ti beurang. Berkah sekalian dahareun poe lebaran mah teu luput. Nganu dipake nyeri kana hate teh. Nenjo eta nu nyuuh di gigireunana. Budak ti wanci magrib nang kuban we teu cengkat-cengkat. Nalangsa jeung handeueul budak teh. Kahayang geus nyantong telaksana. Tapi sakumaha nyerina hate si Inen. Moal nanding kana kanyeri hate nu jadi indung. Nu sarua telaksana nenjo anak suka seuri poe lebaran. Hate perih lir digirihan ku hinis. Moal katepi kurasa nu can ngalaman. Mangkaning maleman lebaran teh sagala aya ge sok dareet nalangsa
komo deui eta Sayang ku kabimbang dug dulug dug dag dug dulug dug dag dug dulug dug dag bledag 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 sora dulag jeung pepetasan ngajulan kana jajantung. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, wailahilham. Galindang nu takbir matak ting syariah kukurayeun. Nyak serak, sumarambah kana baya. Ayak kelar, ayak ketir, rusras kana pipaeheun. Ka akhirat ngareret kanu nyuuh digigireun timbul hayang panjang umur biar weah teh panasaran hayang neuleuh anak manggih bagja cipanon diumbar maseuhan pipi teu karasa leungeun siga nu hideng sorangan ngusapan sirah budak ras ka bapakna nu geus taya di kieuna. Cek wang-wangan bareto isuk tenadran kapajaratan teh ngiringkeun si Inen anu ginding moal teu haripet ngajingjingna kendi jeung rampe teh diwaaskeun sapanjang jalan nilik maneh amprok jeung batur rutret ngabanding-banding baju batur jeung nu sorangan teu nyana kitu jadina. Teuingeun nu kaniaya moal nadran teu kaduga sieuna teh beuki raheut ceuk indung si Inen bae ramisa ku Cimata tapi tega kitu teh nadran ka jenat salaki nu sakitu nyaheunana bareto mun maksakeun ikhlas gitu na jo budakna langsung make baju tatambalan cenah mitra kaum dangu saban-saban robah mangsa ganti wanci ilang bulan kurunyung taun sok mineng ka Bandungan jelema sanajan ngalamun salaput umur kahayang patema-tema karep teu reureuh da geuning nu bakal karasa jeung karandapan mah angin kadar ti pangeran manusia mung sakadar rencana kabul aya ti nu Maha Agung laksana aya ti nu Maha Kawasa kitu deui nu karandapan ku indung si Inen dina mangsa harita rek indit teh asa ku berat teu indit asa kahutangan atuh jadi mandag mayong rek nadran ka makam teh Gusti nu Agung ya Allah ya Rabbi piraku sugan bapana teu ridawon teu ditadran salebaran mah ceuk biar wiyah deui bari teu pucuk tangkal jengkol nu ting arulang katebah ku angin anu ngahiliwir ras manehna kasih kasja mitra kabayang basa keur budak baheula basa si kasja aya keneh sok titirilikan di handapeun tangkal jengkol teu karasa leungeuna neul kana angen asa rek ragrag jajantung Gusti nu Maha Agung kamana atuh budak teh Gusti geus 6 tahun teu beja-beja ya Allah ya Gusti mun paeh di mana kuburan anak moal nyateuin aya nu ngawuran kembang mun aya keneh di kieuna di mana atuh ayeuna duh ija aya kitu nu daekeun ngarasanan nu daekeun meredahar cipanonna beuki juuh mitra kaum dangu sapoe eta mah biar wiah ngan ceurik jeung ceurik bae nepi ka wanci tunggang gunung sariak layung ka Cidamata kuasna tutuhan robah warna koneng yang lirma sinangling kaibaran ku cahya nu sumera teh tebeh kulon tonggeret reang di sarada
angin leutik ngahiliwir dang daunan pating arulang, daun jengkol kawas anu ngagupayan. Dalam waktu sareupna wanci teu nyesakeun panasna mata poe. Beki peuting beki jempling. Sora nu takbir beki matak ngarakacak kana hate. Sangkan to sumoreang do diri kumpul tu do diri wungkul tu genap kumaha nadangan uyuh kumalayang ku kabimbang batin tekan diri rasa tewele tunggara batin cerik cerwati kasaha nitipkeun rasa sumalak pangasih hate. Sangkan to sumoreang do diri kumpul tu do diri wungkul tu genap kumaha nadangan uyuh kumalayang ku kabimbang batin tekan diri rasa tewele tunggara. Mitra kaum dangu nunuju ngadangukeun mangga ngadongeng urang teraskeun. Urang singkat we nya. Poe ka poe geus kaliwatan. Tanggal 12 bulan Sapar kalembur aya sema jelema anyar pinanggih jolna ka masjid dedeganana jangkung begang pasemon bangun someah pikaconggaheun umurna kira-kira 50-an babawaanana buntelan kain perlak hideung dibakutet ku tali lamak payung siem di talian ngarah babari nyorendang iteuk hoe sagede indung suku tungtungna di beusian papakeanana baju tutup bodas sarung polekat lalayu sekar kerpus hideung duduk ku iboni tarumpah buatan Cianjur. Tas salat lohor semah teh gegelehean di emper masjid reup sare bawaning digolerkeun gigir bawa anak-anak maksudnya punten bawa anak-anak digolerkeun gigireunana iwal iteuk jeung tarumpah teu karasa nyerelekna waktu bada asar kakarak pada nanya ku urang lembur saha teh ti mana rek ka mana cek nu ngaraku jawabna ngaranna Abdul Rojak cenah asal baheula ti Pameungpeuk Garut ngumbara di Pakalongan geus aya likurna taun pacabakan kana ngawarung tapi anggeus ku ngandalkeun indung barudak da manehna mah teu kaur balas nyanyabaan nganteur karesep jarah-jarah mapai karamat harita ge tas ti pamijahan cenah di ditu ngendak menang salikur poe loba-loba deui dongengna teh pepanggihan di geusan pangjarahan asa bagja abah teh cenah bari nyieun rokok di menyanan tuluy diseungeut
paledug haseupna nyeleksek bau parukuyan. Sanes tahun 2 tahun resep kana jarah teh. Ti Semet Banten girang nepi ka Balangbangan sadaya Karamat geus kauprek. Geus puguh ari godog jeung pamijahan mah tara aya tahun kosong. Tapi asa nembe ari kasinugrahan ku kanikmatan cara kamari ieu mah di pamijahan. Cenah eureun heula sakedeung nyelang heula ngenyut rokok. Salaksak haseupna bau parukuyan. Kumaha cariosna hoyong nguping cek saurang. Sakur nu ngariung beki asrog diukna panasaran hayang nyaho. Tengah peting abah hudang tuluy kacai ngadon wulu di pamijahan ieu teh. Kamari ieu ta salat sunat terus tapakur. Duka sabaraha lilana geus deukeut ka janari asana. Teka nyahoan ti manajolna aya nu sumping. Pamegat geus sepuh tapi bangun jag-jag geneh pisan. Kaciri sepuh teh pedah we rumbahna geus ngeplak bodas. Angguanana sing sarua bodas. Pamente mancur cahayaan mata keserap mata kajri. Tah sakedapan mah abah teh olohok mata simeuteun. Pogot nenjo can nyaho saha-sahana teh geus pinuh ku sono. Teteh lain ngimpi. Nu disebut kawenehan teh meureun. Mitra kaum dangu nu ngariung ting kalecerek sungutna bari ting ngarunggut sirahna. Mau lepat Syekh Abdul Muhyi teh pangintennya cek Suharmi. Mana anda tahu ge? Oh benar, mau salah. Cek Haji Bahrudin bari ngararet kanu ngomong. Bagja, hayang teuing emang kami ruyungan kitu. Itu udah berat pisan pamelina. Mang Haji, hayang dinuluran kitu mah. Cek Al-Hapi Milumairan. Kumaha terasna abah? Sanukri penasaran. Anjeuna mesem. Abah tungkul teka duga ku isin. Durajak cenah ka abah mangsa jempling. Soan tenang ngegalindeng kumaraan. Nah dari rei teh saluar awak. Asa muriding tapi hati bekah bawaning bunga asa kaangken. Katarima cenah anak king mahabah awak kaeyang. Sapaneja awak tinekanan. Atuh berbay teh cipanon abah teh kampeh. Anehnya antek-antekna bunga teh bet kana ceurik. Oh laras kairing eta teh. Nalangsa ceurik bunga ceurik jelema mah. Cek Haji Bahrudin deui. Pansal hadi basa munding nang ajuru 2 seri ongkoh leweh ongkoh. Cek Aki Sarmawi. Ari si Bahmawi. Non ieu teh? Heuh eta salah hadi ka mate geuning. Munding nang ajuru 2 seri ongkoh leweh ongkoh. Ngomong teh sok mana mendi bae los-los kana munding ajuru. Isin atuh kerja ditekan wali ieu teh. Haji Bahrudin nempas Ki Sarmawi kala mas kelemes eraeun. Mitra, kumaha eta? Aduh. Mangga teraskeun pangarsa teraskeun. Geura. Pok anjeunna teh nyarios deui cenah geura lugay durojak cenah. Pangdongdonkeun putu eyang. Di ditu ditutugan Gunung Depok asuhan Ki Mas Arya Nugraha. Mi hape cenah durojak, mi hape saurna teh. Geus sasauran kitu mana atuh ana les we leungit. Leungit. Cek Abah Abdul Rojak. Kek. Gunung Depok mah atuh eta di dinya deukeut, ti dieu oge deukeut. Cek Toha, nya eta nu mawi Abah ngabujeng ka dieu oge. Di peta anu disebut putu ku sumuhun ku eta ku wali teh asa atuh.
datang tos urang dia aja gitu mah sumohon urang dia nanging teu disebatkeun ngaranna mah abah mah teu hemeng dangke oge moal teu nembongan geura 16 kakasih wali mah 16 cenah mitra kalayan daria mitra kaum dangu sakur nu aya silih reret jeung baturna. Waktos na mitra kabujang seep cag urang tenden heula dihandelem hieum gesan sampuraneun cag urang tunda dihanjuang siang gesan alaeun paranti cokot bawaeun dituruban kumandepun diwadahan cupo manik astagina dibuka kuno ngaliwat anu weruh kasemuna anu apal kabasana anu rancigas ransana anu rancage hatena kembang pinetik sinebaran sari tutup lawang sigotaka permios.